Baheula pisan, samemeh aya karajaan. Samemeh aya nagara, Tatar Sunda teh geus aya. Gunung-gunungna jangkung, cai walungan ngalir herang. Leuweungna kandel pinuh ku sato jeung tangkal. Masarakat baheula hirupna raket jeung alam, arulin jeung jagat anu murni. Ceuk carita karuhun, kecap Sunda asalna ti basa Sanskerta. Hartina cahaya, cahaya anu caang. Ieu kecap dipake sabab tanah ieu disawang minangka tanah anu caang. Subur, jeung ngahirupkeun jalma. Aya oge anu nyaritakeun yen Gunung Sunda anu ayeuna emaha geus jadi bagian gunung di Priangan, mangrupa salah sahiji patilasan baheula nu nyieun ngaran ieu lebet ka sajarah. Masarakat baheula ngagem ajen-inajen anu disebut Sunda Wiwitan. Dina kapercayaan ieu, manusa kudu ngahargaan ka alam. Cai, taneuh, leuweung, batu, gunung, kabeh aya jiwana. Ku kituna, jalma baheula hirup sauyunan jeung alam. Henteu wani ngaruksak leuweung lantaran disawang minangka karuhun anu ngajaga. Dina sajarah anu leuwih kolot deui, urang Sunda mimiti ngadekeun kelompok-kelompok lembur di sisi walungan. Walungan Citarum jadi sumber kahirupan utama. Citarum disebat cai anu ngahirupan kabeh makhluk. Ngabeungkeut lembur-lembur jadi hiji peradaban. Sakedik-sakedik, ti lembur jadi nagri leutik, nagri leutik jadi kerajaan munggaran. Tapi samemeh eta, carita ngeunaan asal mula tanah Sunda masih keneh pinuh ku legenda. Aya dongeng ngeunaan Batara Guru, Pangeran Kahyangan, anu ngirim turunanana pikeun ngajaga tanah anu subur ieu. Turunan Batara Guru turun ka bumi. Aya anu nyebutna ka Gunung Sunda. Aya oge anu nyaritakeun ka Gunung Cikuray jeung Gunung Gede Pangrango. Ti dinya lahir karuhun urang Sunda, anu ngajarkeun tatanen, ngarakit lembur, jeung hirup sauyunan. Aya deui carita ngeunaan Sangkuriang jeung Dayang Sumbi. Sanajan dongeng, tapi eta carita sering dipatalikeun jeung sajarah Sunda kuna. Sabab nyaritakeun kumaha gunung-gunung jeung situ di Tatar Priangan bisa kabentuk. Gunung Tangkuban Parahu misalna. Jadi lambang yen tanah Sunda geus lila pisan ngandung carita. Kiwari, lamun urang ningali sabudeureun Priangan nepi ka Banten, sabenerna eta teh warisan ti carita baheula. Alam anu endah, leuweung anu lega, cai anu ngalir teu aya eureunna. Ieu kabeh sakuduna ngingetkeun urang yen Sunda teh teu saukur tanah atawa nagri. Tapi hiji roh anu nyampak dina diri urang. Ku kituna, urang Sunda sok nyebut dirina salaku urang Sunda. Lain ngan ukur lantaran tempat lahir. Tapi lantaran urang mawa warisan ajen karuhun, ngahargaan alam, hirup sauyunan,